kanggo para kasepuh. Nyawang rohangan kayang rontuyan dedak kamang, rontuyan dedak dedak kamang. Hariring nabi kelingan bos Jakarta nu bageun nambah kamang. Jakarta deui tali kasih ampun teh mun penting keur sepi jempli kanton bentang kanton bentang ngobarana jaya bola mancurong nyaangan nuker ngalayu bos Jakarta anu bageun hajat ibu hajat kasopanan hajat ayat kali ibu hajat anu bangun ulanian ulanian kawanan bapak hajat anu bagir sabab cewek di pangeran pangatan istri pamaket anu bagir sabab cewek di kene sakuya wae daya baca daya wontung jadikan bapak hajat baraya wae sing akur ngajadi hiji jeng sasama bapak hajat sing sati ade basade budi tulaten rejengku mati bapak hajat anu bageun tulaten rejengku mati lamun orang cacampuran ulah mau aturan dei hari regang korekana pakadus anu bageun dianggo panolak pak umi anu bageur deui